Ugi deui pemirsa sareng YouTube-na Tataros Kanu Ngartos. Nah, ieu teh aya saha ieu teh? Saha ngaran ngaran Apa yang mana mah teh kabeh geus arapaleun kan urang teh host geus terkenal kemana-mana. Saha? Kang Asep. Sama bintang tamu urang Dede Nur Rahman. Citarik citarik. Dede Nur Rahman. Alas ieu. Capek ieu teh Kang Dede teh jauh di Sumedang. Sumedang. Di Buleleng Jatinangor. Eh Sumedang di mana? Urang di Sumedang sombong. Ini di gua dua. Gua dua, yang gua dada ada. Dua. Eh dua, dua. Kumaha maksudna? Dua. Gua dua we pokokna mah. Aya sejarah mah urang teu pati ngarti gitu, teu pati apa. Eh sejarah Majalengka kumaha? Dijual ka Majalengka. Eh, paling kita bahas gua dua nya. Anjing darah tinggi lele lah. Gila. Gila nanti urang sapa heula pemirsa. Lah nya. Sapa heula pemirsa. Saya we Pemirsa sadayana hatur nuhun anu tos nonton, tos sering nonton gitu tinu YouTube channel ieu Tataros Kanu Ngartos. Aya saha wae Kang Wahyu Aya sebutkeun. Kang Pepep, aya Kang Abdillah, orang-orang pabrik juga ya. Sadayana nya. Terus sadayana di Sumedang Selatan, Sumedang Kota, Gua Dua, Garut Timur, Garut Kota, Tasikmalaya, Jatinangor, Sabang sampai Merauke, Rancaeke. Rancaeke, Wah, sinyal euy. Ciawi, aya, Ciamis, Aya Ciamis oge. Cipayung teh ya. Aya, Aya. Papua Nugini aya. Anu utamina mah kanggo Ma Ita. Eh, Ma Ita. Anu cantik mempesona. Pokoknya mah tercantik saham. Sarap. Bu Sasti hatur nuhun tos ngintun tuangan. Eh, Bu Sasti. Aing kebagian mah urang. Pastilah, Bu Sasti mah bager. Sama yang dibungkuskeun. Kembali tetangga ulang tahunnya. Mungkin kegiatan barangkali ada soleh berbakti Palingan kanggo tadi. negara sareng bangsa. Palingan tadi menang 8 urang teh. Di sini menang. Da urang mah urang mah. Mana mana goreng milik, goreng milik sih mah. Hilap kanggo Kang Nur Zaman nu sok ngintun tuangan ka dieu ye. Kayak acara ieu Nur Zaman atuh. Kang Nur Zaman. Eh, tah. Kanggo ieu ge Kang Yana. Tah Kang Yana mah nu kamari iklan teh ya. Peralsok. Sepatu murah, sae pokona mah mantap diangkat teh. Kamari ge abi nganggo ti dieu ka Merauke jebol anjing. Harga masyarakat kualitas pejabat saurna teh. Pira kulit balik teu menang sepatu mah euy. Pasti menang kan pasti bere. Lamun teu Bere nganjuk, bere nganjuk. Mun teu menang aing sumputkeun sa motor. Rusak sih mah. Eh, naonnya kodir pengen naon? Bilih Bu Sasti bade ngintun bolu mangga turun kami mah. Angkos pisan. Ya bisa. Sok ngerakeun eta mah. Hatur nuhun we ka tim kreatif, kameramen, produser, sutradara sadayana ieu kru. Orang dapurna oge. Oh. Besok minum kopi ya tah si Neng. Neng Nur. Tinggal urang bakal kopi. Sapu. Tah, tah. Dinya mah teu bisa kopi, dia mah bisa. Jadi teh urang bakal kopi. Tingali anu urang saat diinum ku si ieu. Nah, awet. Si teh. Gua nggak bisa teh ngajodoh wae. Eh, kasar Aja tuh. Saha nya teh bintang tamu anu kitu urang teu ngarti. Sama kayak begitu segala ulah. Itu segala ulah nanti. Aing balik babak belur ieu mah. Kita kieu-kieu oge enak teh. Saurna teh Kang Dede teh tos ieu tos karugrugan menyan putih kagunturan madu kieu teh. Alhamdulillah kunaon Alhamdulillah gabung urang kali. Tos jadi ayah. Tos anak mamawa. Lain jalur bintang maneh. Jantan betina. Sareng anak hayam. Sarua keneh. Tapi kan punten tapi teu sopan di makin kopi. Wae wae sampe katingalieun gitu ku ieu. Kela, kela. Pemirsa bintang tamuna teh katinggal. Tingali teu nu WA teu kaciri gantengna sama ke topi mah. Lain sampe membuka ke topi gitu urang mah moal reuas gitu. Moal tuh. Enak lampu sing baranang tiang. Yeuh, reuas keur geus ieu. Puguh deui sih ieu. Juri ge dari sih mah. Minter sih. Puguh aing teh jimat. Urang balik Padang. Saha namina? Saha namina murangkalih? Aing ongkon teh buka topi ya teh. Enak ya, kieu enak mah. Ngaran heula, ke buka topi, terus ngaran budak saha. Nah, nyieunna kumaha nyieunna. Lamun misalkan perkenalan heula buka topi, pas di topi moal apaleun batur teh. Soalna beda rupana. Tah, mending buka topi heula. Di kamera moal beletak euy aslina. Mending deui we atuh. Gantian wayahna. Moal, moal. Pake kacamata wayahna ieu mah. Urang oge, urang oge, urang oge, urang oge, urang oge, urang oge. Sok sok atuh lila ini semangke ieu. Kitu lah. Eh, Upin Ipin kamu Mending tutupan deui deh. Mending tutupan deui we. Jadi kanan euy. Teh mata kurang kok aya make topi teh. Aduh. Ye, tatarasan nu ngartos nya. Tah. Tah kitu lah dibuka sakedik, punten nya, punten tah kieu lah. Tah kieu we. Ieu. Ieu tamu teh salah lain ti bawah dua, ti Malaysia. Oh, di Malaysia. Saha itu? Ti si Ipin, ti si Upin. Upin bener. Upin, Upin main incungan tadi. Balik gituan. Kacau. Urang mah kosong. Urang mah ipul soalnya hideungan. Oh, bagus ipul. Bebas lah. Tuh, udut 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 udut. Ah. Ayo, kade mana? Ayo teh udut saha sih? Kade dompet leungit. Heeh, mana mana mah dompet. Tah, sama temu dompet lagi, temu dompet Jangan tuyul aing. Lain tuyul. Lain tuyul. Juri gunul. Tuyul keneh nya tetep mah. Aing loba ka amak. Sok tah ieu pada kanu tataros kanu ngartos dari trilogi Juri Gunul mangga ieu dipeser di Lazada atau tiasa Di dipeser. diskon 20%. Pokoknya mah stay terus ya di Tataros Kanu Ngartos sareng abdi Asep dulu.